Kuna naon ngeureunkeun lagu teh ceuk dewek atos we atos. Sabab naon melang di akhirna. Sabab kaituna nungtun Raja Wisnuna. Kemang beureum buah buleud. Kemang beureum teh hartina pipaseaeun. Aye buah buleud kana peureup tah. Kana pasea. Ulah. Leuwih hade jempe-jempe ge ibadah keneh tibatan cekcok pipaseaeun. Kaharti meureun. Ai kada papatah babari ngarti jeung. Ai ngaguguh teu noyod. Ngandek nanyakeun deui ka moal nyarekan ka jelema nu sok noyod. Hese ngalieuk-lieuk acan di papatahan ku batur teh. Tah dek nanyakeun ai nu heuras beuheung hese ngalieuk naon? Lah? Tah sana ceuk abdi, sanes, sana ceuk dewek. Nu heuras beuheung kitu teh. Tah geuning berteriak eta. Ulah kasinggung ai lain bagong mah da dewek mah nyaritakeun teh heuras beuheung nu heuras beuheung mah tah geuning lain ceuk dewek dewek mah nanyakeun moal nyarekan moal nyebut bagong dewek ka si laing tah kitu bagong beda paham sautak saeutik cecok geuning ribut dewek mah rek nanyakeun ai nu sok silih segag naon. Naon? Tah, lain ceuk dewek, ceuk si lain. Da dewek mah nanyakeun wungkul ai nu sok silih segag naon? Tuh. Lamun aya nu ambek nu kasiniran tanyakeun ka pinaon si lain ka anjing kari kitu. Tah nagara urang teh 350 taun dijajah ku Belanda teh. Politik nu dibawa ku penjajah teh politik liberal, politik adu domba. Da lamun ayeuna jelema masih kene parasea beunang diadukeun bari jeung sabangsa, sabahasa, der parasea wae, salilana teu cageur-cageur. Tah, aya nu sok beunang diadukeun naon? Domba. Tah, lain ceuk dewek, ceuk si lain. Nu sok beunang diadukeun mah domba. Tah kitu kari nanya wae ka diri sorangan. Lamun hirup beunang diadukeun wae batur naon? Domba. Tah kitu. Nya. Kitu. Ulah. Dumeh bi lagu Wangsi Siliwangi, lagu bersejarah anu ulah diganggu ku dewek ku budak ngora. Hayang ku sorangan we dikakawak. Bari kumanehna mah teu dimekarkeun hartina teu dipajukeun manehna wae sorangan. Mata kitu we geuning bapa aing mah teu maju-maju. Da kitu. Pajarkeun teh ieu ti karuhuna keneh ieu lagu Wang Si Siliwangi teh. Oh. Tingali we di lalampahan Nabi Adam baheula sok rereng keneh kan aya Nabi Adam dina lagu Wang Si Siliwangi. Jeung saha nu ngarangna ge? Tanjama.